malam yaskurin ni'am faqad ta'arrado di jawaliha. Orang diminta supaya bersyukur orang teh. Tadi dewa Allah Ta'ala ngajanjikannya, lamun orang syukur ditambah nikmat, lamun orang kufur faqad ta'arrado di jawaliha. Lamun urang teu syukuran kana nikmat eta teh sarua jeung nawarkeun ka Allah Taala, Gusti mangga cabut teh abdi mah nikmatnya. Panon teu ditinggalikeun kana kahadean, mangga Gusti abdi mah bikin katarak we panon teh lah. Sareng kitu. Urang teh syukuran kana nikmat teh nembongkeun kana hayang dicabut nikmat hakikatna mah eta. Ai syukuran eta kaasup salah sahiji tahapan perjalanan menuju ka Gusti Allah Taala dina taroki. Sakumaha malum teh nya lempang menuju ka Gusti Allah Taala, lempang hate menuju ka Allah tilu rupa, tilu lengkah. Ieu balenandi nya teh. Naon sababna bisi poho jeung bisi keliru urang nyangan jalan pintas. Jalan lempang menuju ka Allah teh tilu lengkah, tilu tahapan salengkah taroki. Taroki teh ningkat naik, saatosna berjalan lengkap dina syariat naik urang teh lempangkeun hate sieuna menuju ka Allah ulah macet dina syariat. Taroki pokona pisan aya salapan tahapan anu ku urang kudu dilalui. Hiji taroki teh tobat, disebut taroki dina makom yakin katanya, pilempangan menuju ka Gusti Allah Taala teh. Kaduana tadani, tadani ngadeukeutkeun diri terus merapat dan merapat semakin dekat nepi ka engke deketna Allah teh leuwih deket daripada diri urang ka urang. Terus tazali satosna dina taroki sampai puncakna makom panaul pana atau disebut jamul jam'i, eueuhna naon angin Allah hungkul nu aya brai we eling deui turun deui dohirna naik hakikat derajatna tina tadani kana tazali. Tadali dalun timba nurunkeun emer timbaan gitunya diulur turun deui tina tadi dina puncak tadani makom awadna Allah hungkul ayeuna brai deui aya makhluk eta tadali ngaranna. Tadali seueur ngaranna aya disebutkeun makom sohwi, ain sebutkeun makom bako badal pana atawana makom jam'iyah gitu. Seueur ngaranna. Tadina taroki pokona pisan salapan pilempangan taroki teh. Tobat, sobar, ridho, syukur, juhud, tawakal, khauf, roja, mahabbah. Tah urang teh kudu di dinya tah hari-hari teh terapkeun jiwa urang di dinya tah. Pertama tobat,
sesuai dengan galian tobat, tobat abidin, tobat jahidin, tobat arifin, sobar yang seterusnya, syukur yang seterusnya gitunya. Nah, samemeh eta nu salapan dilaksanakan perlu keilmuan, ilmu tobat, ilmu sobar, ilmu juhud, ilmu ridho, sehingga orang nganyahokeun di mana tempat tadi do. Kudu belajar, disebutnya makom belajar, makom taklim ngaranna. Jadi 10 tah. Tadi salapan ditambah makom belajar. Lamun salikin, lamun majlubin mah beda deui. Ngalaksanakeun salapan tadi teh teu perlu pembelajaran heula. Kanggo majlubin mah nya. Antaran majlubin mah berjalan menuju lempang hati ka Allah Ta'ala teh tanpa guru, tanpa belajar, langsung ku Allah Ta'ala, dibalikkan ke Allah, ku Allah, ibadah, taat tabiat, iman tabiat, marifat tabiat, musyahadah tabiat, tajalli tabiatnya keur majubin mah. Urang mah salikin mah ya kudu belajar, kudu belajar sobar, belajar ridho jeung hal-hal anu kaitan jeung sobar jeung ridho seterusna. Da ari salikin mah awalna kan teu terangna naon nya, urang lahir teh ya teu terangna naon. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Allah ngalahirkeun urang ka alam dunia ieu selain daripada urang punya tugas jadi khalifah di muka bumi ieu, urang teh dalam keadaan bodoh, tidak tahu apa-apa urang teh. Maka Allah maparinkeun we alatna, maparinkeun cepil, maparinkeun soca, maparinkeun lisan, maparinkeun otak, maparinkeun puan, mana sesuai jeung perkembangan jismanina berkembang akalna. Perkembangan akal eta butuh ku pembelajaran. Jismani berkembang kuduna ayeuna akalna berkembang, lamun teu diajar mah teu naik-naiknya, bodoh we terus. Maka aya we makom tolab anu luar biasanya paidahna tolab. Sur pisan ayeuna persyaratan tolab teh nya. Niatna kudu niat anu hade, arek berangkat ka pangajian teh diilikan heula apakah senal urang merek bawa ngaji teh subhat, haram, halal. Apakah sarung urang merek dibawa ngaji teh halal tawan teu. Apakah kendaraan pake ku urang atau bensinna teh halal tawan teu. Terus ditaliti kabeh, nepi ka ditaliti apakah perut anu dibawa ngaji ku urang ieu teh diisi ku barang subhat, barang haram teu. Lantar lamun orang perut urang diisi ku barang haram, 40 hari teu ijabah doa, termasuk urang memohon hayang ilmu ka Gusti Allah Ta'ala. Moal diberi ilmu na apa ku Allah Ta'ala. Mun aya barang haram nyadieun perut urang, sabaraha hari tah? Minimalna 40 hari bari tobat ya urang. 40 hari. 40 hari eta asar tapak tina haram teh secara fisik geus mulai bersih, sanajan can bersih pisan geus mulai bersih. Eta ningali
nu dioperasinya. Darah anu di asupkeun ka jamna dioperasi ketika ngabutuhkeun darah eta aya pengaruhnya, pengaruh luar biasa. Emut kepungut almarhum hajiinnya nuju dioperasi. Malam-malam susah tandangan darah anu aya di dinya termasuknya abdi ge teu cocok darahna. Aya nu nawarkeun nyata tukang beca. Cocok tah ngajual ke darahna. Beser banyak ku PMI teh. Asukeun kan minta dokter. Asupkeun ke pasiennya dioperasi. Beres setelah dioperasi beres pemulihan mulang ke lemur. Aya nu anehnya. Satosna balik di rumah sakit teh. Pemarah. Anu tara amak biasana. Seutak seutik marah, seutak seutik marah. Awalna mah kaget. Atau orangnya pusing awalna mah. Nah, jelema teh jadi gede amak. Si horeng diemutan teh. Kemungkinan tadi si darah anu dimasukkeun teh darah orang pemarah. Jangan teh. Ya kurang lebih 2 bulan lah. Mulayan reda deui. Mungkin si darah nu tadi teh tergantikeun ku darah anyar. Mesti aya berendarah nu itu tahun minimal mesti tinggal saeutik. Jadi makanan kan pusat jadi darah teh bibitna makanan. Jadi darah jadi daging. Tak pertukaran ayeuna darah dina di urang teh sebenarnya 40 hari teh. Lamun ningali tanu tadi mah contoh tadi belum begitu selesai. Marahna teh masih kena aya. Rasul mah nganjurkeun 40 hari. Satu kali makan haram 40 hari teh ijabah doa. Encan 40 hari kakar ge 20 hari 2 kali 15 harinya. Geus subhat diwahai, geus haram diwahainya. Mantap. Urang gitunya sanajan anu getol ngaji. Komo anu jarang-jarang ngajina. Ilmuna teh hese. Ilmuna teh. Seueur tanda-tanda ilmuna atawana buah ilmuna teh. Di antarana ilmuna teh dicirikeun ku urang. Napeh teh ilmu teh? Ilmu anu keseharianana nungtun ngadorong ka urang pikeun balik ka Allah eta heula. Eta ilmu nape ngaranna? Sanajan ayeuna dihujanan ku pirang-pirang ilmu keseharian orang, tapi si ilmu teh teu narik ka urang. Kana balik ka Allah. Tadina lempang ka masjid pamate mah. Aya 100 lengkahna ka masjid. Goplah kalau taala ngaji urang anger keneh. Artina lain ilmu nape. Ilmu nape ngarobah kana sikap urang anu kurang baik jadi baik, anu tadi nagoplah ditundukkeun, ditarik, didorong ku ilmu nape balik ka Allah Ta'ala. Tajalma anu masih kena aya kerak-kerak makanan haram, minuman haram dina dirina, maka minimal 40 hari moal menang ilmu nape ngajina, moal ijabah doana, ijabah anu rahmat Allahnya, ai ijabah sungkunan bisa jadi. Berangkat haji duitna menang naon gitunya teu jelas. Moal menang ilmu nape di dituna, moal menang ibadah anu majur di dituna. Seperti tawaf. Tawaf teh muridingan batu hideung. Hikmahna keur urang nguriringan Ka'bah dina diri urang, ngurilingan hate urang. Sabaraha kudu saminggu teh terus full. Ulah telat tiap poe terus tawafan di kuridingan. Hate urang teh bisi naon, bisi salah ngadudukeun komandan dina hate. Lantaran pilihan aya 5 dina hate. Aya gerentes ti pihak setan disebut hotor setoni, ti pihak nafsu hotor nafsani, ti pihak akal hotor akli, ti pihak malek hotor malaki, anu langsung ti Gusti Allah hotor min idrobi ngaranna. Ta eta kudu terus diilikan ku urang.
tawaf di ditu praktek satu kewajiban ibadah haji, hikmahna kudu dibawa ke lembur. Lamun ayeuna anu berangkat haji masih ada unsur-unsur haram, insya Allah balik ke lembur tetep we poho. Rek berangkat ke sawah teu diilikan, ya kotor naon dibawa ka sawah. Rek berangkat ke pasar teu dikontrol, kotor naon ka pasar. Rek salat teu dikontrol heula itu kotor naon dibawa salat. Angger we seperti memi ibadah haji, artina teu makjur hajina. Dan makjur mah balik ti Mekah teh, balik ti ibadah haji teh. Terus bisa ngurilingan hate, bisa tawaf terus hari-harina. Mucileng ngilikan hati bisi salah anu dibawa anu jadi komandanna. Mana nu kudu urang didudukeun hate, dudukkeun ku urang dina hate khotor min idir robi, anu tujuanana teu boga tujuan dunia, tujuan akhirat siabana, tujuanana wungkul takurub ka Allah Taala. Boro-boro ka masjid salat atau rek ngaji, berangkat ka pasar ge dengan tujuan takurub ka Allah. Kawarung takorub ke Allah, hayang ketemu babaturan silaturahmi takorub ke Allah. Ya makan kadang-kadang orang dohir nama kesingna ibadah ngaji dan encan natrap tehnya lain takorub kalau Ta'ala kadang hayang ngaji we malah tibu beranyat kesrada ningali waktu geus deukeut kana waktu na ngaji teh bisi tinggalin ka Allah poho. Itu tipuannya, tipu daya, dorongan hayang buru-buru berangkat ngaji, buru-buru tinggalin eta mana bensin aja kosong hayang buru-buru. Kalau mau setan katanya ngadorong sina buru-buru ngaji ku setan, keun we buru-buru ngajingan ulah eling pokona setan mah teu sieun ku ngaji da. Tidak buru-buru salat tarawih batur geus karumpul ketinggalan di tarawih. Nu pentingna mah cek setan mah tong eling lah aing teu sieun ku salat mah sieun sote ku dikir aing mah ku eling setan. Ta urang artina lamun cari ibadah haji mah can makjur. Mungkin keberangkatan orang teh aya ujub saeutik, aya ria saeutik, aya subhatnya duitna teh anu teu puguh teh duitna duit abu-abu, aya kadang-kadang haram pisan gitunya. Malah aya jelema disebut nama kiai atau anak ustad lah gitu, anjeunna ngaku punya dosa gitu, lumayan dosana cek manehna gitu. Lamun wirikeun kana sawah teh mah kot meunang 3 hektareun atuh sawah kumata geus beres manehna menang duit sakitu teh rek umroh rek bebersih cenah. Bebersih teh horengnya mangkat lagi pukul ladang haram kumaha bersihna ngubah ayeuna kotoran kuciki teh mah arek umroh rek bebersih pan umroh antar umroh kahiji nu umroh kanu kadua teh eta teh kafaratun lidunu. Umroh satu dengan umroh yang lainnya nutupan dosa. Ayeuna mah umrohna nya make danana dana haram. Arek kumaha bersih mah tambah kotor katanya. Yang mau bisa ngaruh mau bisa tawaf barika moal mawasai balikna moal mau balang jumroh ula jumroh wusta jumroh aqabah pan jumroh teh mah balang dunya ngabarang nafsu gitunya ngabarang setan anggar we balik ti ditu ge hubudunnya malah ningkat balik ibadah haji teh nya tulul amalna semakin ningkat setan yang tadi bentur ku urang pan eta teh balang jumroh teh malah gad dunya malah supaya tina hubudunnya jadi juhud malah dogan setan ku dikir dikir hudur sampai ka dikir gue batin nama sial madkur malah dogan nafsu gitunya henteu padu maledo wae pana teh talamun urang ayeuna hiji penyebabna danana gitunya teu jelas kaduana ilmuna teu dipersiapkeun awal kawa balikna balang jumroh teh di ditu we wungkul eta praktek ibadah sejenak hanya 3 hari batasna gitunya hari lebaran sehari ke-11 12 sampai hari ke-13 geus beres manfaatna mah seumur hidup bawa balang jumroh teh ka lembur bawa tawaf teh ka lembur kakara eta ngaranna
insyaallah disebutkan hajan mabrur anu laisa jazaun tejal balasan illal jannah. Haji mabrur eueuh balasan kecuali surga. Eueuh layak, eueuh mahi di dunia, dibere dunia kabeh ge teu mahi pikeun ngabalas haji mabrur teh. Masih gede keneh padahal haji mabrur. Maka surga lah anu layak dipake balasan pikeun haji mabrur. Di antara cirina kitu tah. Haji teh dibawa ke lemur, tawaf dipakai di lemur, sa'i dipakai di lemur, balang jumrah dipakai di lemur. Tuluy ayeuna dina kang make kain ihram kan aya cegahan-cegahan jadi batasan-batasan di lemur. Nya hesenya ibadah haji mun boga teh ibadah haji deui teh. Ilmuwan bantu cenah. Sugan teh tawaf teh geus kitu unggul. Kukurilingan milingan batu hideung Baitullah rumah Allah abad alaik billah ai sahih buitna eueuh aya rumahna unggul boga imah eueuh urang berdoa di dinya pan aya makom ijabah dinya sajabana saat ijabah teh aya makom ijabah dekat pintu Ka'bah turun ka dinya kitu nya Fikah Hijri Ismail turun makom Ibrahim itu tempat-tempat ijabah tuh terus mijabnya turuna eta tah turuna talam tah pancuran emas ditungguan pan waktu mah tetesan embun dirinya teh anu apalen kana khasiat tetesan air tina mijab tina pancuran emas ditarungguan nya teh hayang menang tetesan embun di dinya ai sahibul bait eueuh ek saha nu ngijabah atuh urang ayeuna tawaf mureungan Baitullah aya nu bogana nu sahibul baitna eueuh atuh logikana dohir kitu nya urang aya kabutuh ke hiji jalma imahna mah aya malah ngaranna di luhureun lawang aya nu bogana eueuh da moal hasil maksudnya aya oge lamun urang datang ke hiji imah kosong urang assalamualaikum aya nu ngajawab jelema jurig teh di imah kosong malah jurigan. Ayeuna mureungan Ka'bah kosong hate teu usul ka Allah Taala jurig di jero negeri. Piraku jurig di Ka'bah, teu piraku kan zaman Rasul ge nya. Jalma keur salat goplah. Saya tanpanya anu ngabarenganana. Jadi orang selakna bersyukurnya, syukur termasuk taroki syukur teh. Orang kudu boga ilmuna teu boga ilmuna ya tentu gagalnya syukuran gagal akan ditambahkeun makom teh makom tolabongan orang suluk lamun urang ku Allah tadi anugerahi majdub mah teu kudu ngaji eta ninggal pangersa apa we nya ngaos teh beda jeung santri biasa teu aya kitab anu aya tulis-tulisan apa mah teu aya urang mah kan kuat loba sireuman nya kitab teh geus loba sireuman ge teu kabaca keneh wae apa mah bersih kitab teh si horeng geuning awalna ge kantos nyarios nya nuju masantren di Tasik anu akhirna kitu nya di Pasihan Putra Kiai ngawan putra hiji nya kemuan pamegat di Tasik teh lamun muka kitab teh mutolaah sering terjadi kitab teh eueuh hurufna jadi cahaya si tulisan-tulisan kitab jadi cahaya dibuka teh tuluy we lamun aya masalah-masalah di kitab eueuh nu keliru teu diajikeun teh nya mansub lah urang mah tanpa belajar jadi ngerti tanpa belajar majuin gitu nya urang kulantaran salikin ya wayahna awalna la ta'lamuna saya teu terang naon-naon urang kudu belajar gitu tasyukur syukuran teh definisina hakikat daripada syukur nikmat wa syukrul mun'im bil iqbal wa syukrun ni'am bil iqbal al mun'im wa syukrun ni'ami bil iqbali al mun'im
hakikat daripada syukuran, syukuran ku lisan, syukuran ku jinan, ku hati, syukuran ku arkan, syukuran anak ayat syukuran sapoe saputing 20 dekat 30 puting tasyakurannya. Hakikat syukur teh balik na hate ka Allah nu parina nikmat. Amun syukuran anu biasa orang syukuran hitanan cucu orang kontemanya. Tah hakikat daripada syukuran teh lain ngariungna babaturan, lain kalah nambuh jaiponganana ukur lain eta. Balikna ka Allah ketika orang ngawujudkeun bentuk syukuran. Timimiti neangan ayeuna keur kadaharanana, neangan keur kueh-kuehna, neangan keur minumanana. Terus hati orang balik ka usaha kaprakna. Ngayakeun ritual syukuran, orang hati balik ka usaha tanah kakara syukuran. Ari kitu mah urang keur persiapanana teh balik ka Allah teh. Duit benang neangan uing, daging benang neangan uing, segala teh uing we kitu nya. Benang uing teh syukuran teh balik ka hate ka Gusti Allah Taala. Lain syukuran kitu mah nya. Keur prakna ge teh eling-eling ka Allah. Goplah we nya keur prakna ge tasyakuran teh, keur prakna urang hajatan tasyakuran. Lamun teu balik ka Allah artinya teu narima bahwa eta teh rezeki ti Allah. Urang nu boga nolak karena keberadaan rezeki ti Allah. Nu tadi awalna tujuan syukuran jadi kupuran, ai kaparo teh nolak teh kupur pan kaparo. Nampik karena keberadaan rezeki kagungan Allah. Malah diaku ku urang anu tadina tujuan awal syukuran jadi kupuran tilu peuting teh nya. Contoh nanti kita jadi orang penting aja gitu tah. Syukuran teh jadi iqbal al munim, madep ka munim. Syukuran ka saha pokona pisan ka Allah jeung ka manusia. Teu mahi syukuran ka Allah hungkul teu jeung ka jalma. Man lam yuskuri nas lam yuskurillah. Saja manusia syukuran teu syukuran ka manusia, syukuran ka Allah hungkul sareng ka jeung teu syukuran. Anu teu syukuran ka manusia. Sabalikna malam syukurillah lam syukurinas. Itu syukuran ka manusia, terima kasih balas jasa jeung sajabana ai ka Allah teh eling teh syukuran kana ngaranna teh. Kupur nikmat teh ngaranna kitu teh. Maka ketika orang ayeuna dipapareuna nikmat Gusti Allah Taala dohirna melalui tangan makhluk, nah lewat jual beli, nah lewat sedekah, nah lewat nadar, nah lewat hibah. Naon we nya? Sekaligus syukuran ka Allah jeung syukuran ka manusia. Begitu torojol we incu bawakeun rantang diisi makanan gitu. Begitu datang langsung orang bacakeun pangheulana alhamdulillah. Alhamdulillah. Dilangsungkeun ke alhamdulillah nganuhunkeun kan mawar syukur cunya benakeun mama syukurnya. Syukur teh boga pisan dengan sangu lah di antara syukurnya. Jeung deui ketika dibere ku batur dihareupeun nu mere kudu jiga atoh. Sanajan urang teu pati resep kana pangirim teh nya atawa memang keur teu make urang teh. Cara urang keur nyari cangkeng, dikirim jengkol, dikirim peuteuy. Moal didahar pisan kan nya. Tapi dihareupeun nu mere urang kudu nembongkeun sifat atoh. Tadi mereka meuli peuteuy teh syukur di antaranya padahal nyari cangkeng. Jadi nembongkeun atoh. Sok kade nuhunnya. Begitu nyebutin alhamdulillah hate ulah cileureun ulah lindek hate langsung hate ngobrol al-muti huwallah alhamdulillah di jero hate ucapkeun al-muti lain maneh nu mere teh Allah hakikatna mah langsungnya tadi nuhun cu syukuran ka makhluk ka manusia ku cara nganuhunkeun heula dirinya tangke syukuran lain deui urang ngabalas nya nalika urang aya milik rezeki ngabalas atau nggak balas orang kunaonnya bentuk balasan ti orang doakeun deui tah nu mere teh mudah-mudahan cuy nya soleh nya cu jangan ka mama sing sararager sadaya nya doakeun
Bukti syukuran ka makhluk deui ka manusia anu bener-bener mulus engke. Nalika urang munajat ka Gusti Allah Ta'ala, ritual individu urang keur peuting hudang terus mengadu ka Gusti Allah Ta'ala akan segala kebutuhan, selapkeun di dinya tah jalma nu mere ka urang teh, jalma nu bager ka urang selapkeun, ya Allah mudah-mudahan si anu panjangkeun umurna, gampangkeun deui rezekina, solehkeun keturunanana, sing diringankeun segala urusanana. Tengah peuting di hareupeunana wungkul, di hareupeunna bisi aya unsur ujubna, bisa unsur riyana, sakal bisa aya unsur sum'atna. Tengah peuting mah pan jelema di mana mah, duka di luar negeri, duka di mana gitu nya, nu merekna teh urang mengadu ka Gusti Allah Ta'ala. Itu tanda bukti syukuran anu murni terhadap manusia. Jadi syukuran teh kudu kadua-duanana. Ulah mah aya nu mere mana ieu cenah pai selunduk deh lundu sia mah. Aing mah lundu mah terpenting ngastuna di dinya. Eta teh ngeunaheun. Nu mere teh ngeunaheun. Isukan moal nganter ade itu mah. Jadi dibedakeun teh ka mana. Kumaha aya abah? Aya. Kumaha cek abahna? Tuna baca dinya dina hareupeun imah cenah. Ah, dasar abah da kurang hideng gitu. Teu nerimakeun kitu nya. Tarimakeun dengan baik jika atoh sanajan teu pati urang resep, komo lamun urang resep katanya. Ya syukuran ka Allah, syukuran ka manusia, syukur anu sajatina ka manusia, adukeun ka Allah ta salat, keur urang munajat peuting, adukeun budak nu bager ka urang teh, nu mere ka urang teh, tatang nu mere ka urang teh, tawasaha bae, adukeun ka Gusti Allah Ta'ala. Eta murni syukuran ka sasama manusia kitu nya. Lamun urang syukuran di Gusti Allah Ta'ala eta teh nambah nikmat. Lamun urang syukur, terima kasih ka incu, nemukeun sifat atoh dibere, dibejakeun teh ka aduh mun atohan pisan abah teh. Cek abah teh keur teu pisan dengan sangu. Mun kat nuhun-nuhunan mah isukan mirim deui. Lamun urang syukuran eta teh ngalian nikmat. Cek Allah Ta'ala azidannakum, mun syukuran tambah deui isukan ge. Lamun urang teh syukuran komo kitu banyak dikirim keur ada aya masalah jeung incu teh. Dikirim sok itu di dinya eta nitah ka tatangga, panganterkeun tah paislop anterkeun ka situ. Kanyoreng lamun eueuh jelemana kaitkeun di dina eta dina pantonanya bolikeun deui eta paislundu bolikeun deui ku sebal-sebalna ka incu kitu nya. Mal mere deui pisan teh mah. Wala in kafartum inna adabi lasadid gitu. Baru-baru ditambah kula Ta'ala malah dicabut nih betul aya gini. Syukuran ku hate loba tafakur, muraqabah, musyahadah. Syukuran ku lisan, pek lisan manfaatkeun maca Quran, maca salawat, maca doa-doa. Loba wiridan kita urang. Syukuran ku arkan indra urang salurkeun dina jalan anu manfaat, salurkeun dina ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngan begitu orang menang nikmat, ma'ama bi nikmati rabbika fahdis, datang nikmat ulah sok ngarerehe wae, caritakeun ka batur tuluy bagikeun sebagian. Ulah nyaritakeun wungkul eta mah nyerikeun tetangga. Ngomong we mere mah henteu nya. Da beres jadi itu. Tapi kita wungkul. Dan kitu maksudnya kitu nya. Dan caritakeun dia mah hadis. Caritakeun ku lisan terus caritakeun ku tangan deh kitu nya, salurkeun. Karena ayat saya dia datang nanya tuluyan eta ayat khab min wujudi isanihi ilaika wa dami isatyamahu ayat pendalika istidrajan sing sieun lamun urang ayeuna terus ditambah nikmat qala taala kamari cager ini cager deui kitu nya kamari nikmat saura yang nikmat deui tapi na teh eling kalau eta teh istidraj hati-hati kitu wallahu alam mana ijdi kana waktos. Wa ila hadratin nabi al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Judul Gimana Yakin Udah atas judulnya tanya terus pada jajar tidinya. Bismillahirrahmanirrahim. Walil yakini salah suhalatin. Sareng eta tetep kana yakin ari tilu pirang-pirang tingkah. Tadi hilap deui nya ngaran yakin. Ibadah teh kudu yakin. Eta teh tugasnya. Lamun teu yakin teu bener ibadah urang teh. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Ibadah anjeun ka pangeran anjeun hatta ya'tiyakal yakin nepi ka yakin. Dina tafsir Jalalain mah di tafsiran hatta ya'tiyakal yakin teh ai al mautu di tafsiran teh hatta ya'tiyakal yakin teh ibaratnya kudu nepi ka maut. Hatta ya'tiyakal yakin nepi ka datang maut cenah hatta ya'tiyakal yakin teh. Tafsiran tangtuna ge hebat tafsiran gitu nya. Ngan urang ayeuna teu naon urang ningalian tafsir sejen kayaknya da tafsir teu seueur geus we lah anu langsung heula masih bisa diudang ku bahasan asalna mah. Wa'bud kudu ibadah anjeun robbaka ka pangeran anjeun hatta ya'tiyakal yakin sing nepi ka yakin sakitu. Ibadah sing nepi ka yakin, maca Quran sing nepi ka yakin, sholawat nepi ka yakin, salat oge sing nepi ka yakin. Aya salat ikhlasnya karena Allah, sing yakin karena Allah. Sering bisa dicarioskeunnya kumaha tuh karena Allah teh ngarasa urang teh milu kauluhiyat kan gitu singkatannya. Seueur penerangan atau seueur bahasan mengenai asma Allah kayak deui lah dicarioskeun deui kitu singkat nama disebutkan ibadah karena Allah teh yakin karena Allah karasa ibadah teh milu ka ditu ka ilah milu ka Allah. Awalna urang ejahanana milu kana ruh da teu bogaan roh teu bisa nanaon atuh teu bisa maca Quran teu bisa salat teu bisa ngaji bisa nanaon milu kana rohani. Eta mah teh kudu make dalil da bukti nyata jalma ditinggalkeun ku rohani teu bisa nanaon. Ayeuna urang keur ngahiji jeung rohani jeung engke urang keur ditinggalkeun ku rohani jismani urang ieu sarua dina pada la haula wala quwata. Upaya kekuatan numpuk dina ruh. Rohanian mah jismanina kita bisa awet busuk 2 poe ganya mun rohanian mah. Jadi orang sadar atau henteu orang teh milu kana ruh ieu teh di dinya mah heula mimitina mah heulaanan mah macul milu ka ditu kana ruh da rohanian mah teu bisa macul dahar milu ka ditu kana rohani lamun rohani mah teu bisa dahar di dinya we heula kitu nya. Menang-menang 2 bulan atau 2 tahun kadang-kadang geus 20 tahun can nepi-nepi can pindah-pindah didinya mun teu meunang tingkatan ti Allah taala eta keur tahap leumpang urang hate hayang menuju kana yakin lillah yakin karena Allah. Geus urang matuh jeung ka harti didinya bahwa segala sesuatu milu kana rohani si rohani di alam malakut lembur manehna cara orang di alam mulki, cara orang di alam jismani, orang di alam dunia iya fungsina orang tak bisa ada fungsi naon-naon kecuali ruh orang di alam malakut fungsina nunggu pergerakan anak karena ruh adom cara orang nunggu karena pergerakan ruh orang nunggu karena pergerakan ruh adom robah jeung cicing na ruh orang teh kumaha ruh adom
Ai tadi mah urang teh kumaha ruh sugan teh rohani boga fungsi lain geuningan rohani makhluk manehna teu bisa robah teu bisa cicing kecuali dirobahkeun jeung ku ruh al-adab teh dituna ku indukna ruh ataupun kitu urang teh nuturkeun ruh hakikat orang nuturkeun ruhul adab nyata nuturkeun Nur Muhammad eta mah perlu bantuan kekuatan dalilna Allah ngadopkeun dina hadis qudsi ari hadis qudsi teh dauhan Allah anu teu tercantum di Al-Qur'an aya nyebatkeun hadis qudsi hadis suci teh lapadna ti kanjeng Nabi maknana ti Gusti Allah taala hadis qudsi teh tadinya jelaskeun laula lama khalaqtul aflaq lamun kami teu ngajadikeun anjeun Nur Muhammadul Adam kami mau ngajadikeun seluruh makhluk seluruh pajajahan termasuk ruh urang dijadikan tidinya muntah aya ruhul adam mual aya ruh urang namun kitu benar-benar atuh urang teh lain nuturkeun ruh tapi nuturkeun ruhul adam ruhul adam makhluk Allah taala awalu mawjudin khalaqahu Allah taala suratihi ruhul adam teh panggeulana disebutkeun mawjud sagedeungan mawjud Allah taala Allah wujudna teh mimitina kidam yang seterusnya wujud Allah taala tamemeh makhluk dijadikeun teh naonnya panggeulana dijadikeun ku Allah taala ruhul adam awalu mawjudin khalaqahu Allah taala ala suratihi ruhul adam Nur Muhammad aklu awal hakikatul wujudiyah hakikat Muhammadiyah ngaran seueur pisan ngaranna eta teh panggeulana anu mawjud sagedeungan wujud Allah taala tatidinya sakabeh makhluk dijadikeun ku Allah taala manusia tidinya gunung tidinya lautan tidinya malaikat tidinya kabeh dijadikeun teh tidinya ku Allah taala teh bibitna teh tina ruhul adam dijadikeun ku Allah taala jadi sakabeh makhluk bieu sakabeh makhluk robahna ruhul adam cicingna ruhul adam kumaha pergerakan ti Allah al-muharrik Allah al-musakkin ruhul adam la haula wala quwata da makhluknya kabeh makhluk la haula wala quwata termasuk ruhul adam sanjan tingkatan geus puncak mendekat geus merapat ka Allah taala ruhul adam nya tetep bae robah cicingna teh kumaha robah cicingna Gusti Allah taala dirobahkeun ku Allah robah dicicingkeun ku Allah taala cicing ataupun kitu mah ruhul adam kitu boga fungsi sorangan nya muhun kumaha dirobahkeun ku Gusti Allah taala atau urang teh hakikatna lain nuturkeun ruh lain nuturkeun ruhul adam tapi nuturkeun Gusti Allah tangaranna pangeran ilah kitu teh karasa miluna urang ka Allah nah karena Allah teh ibadah teh lamun can ngarasa milu kitu berarti urang can yakin naon sababna yakin teh seueur definisina ti antarana al ilmu iyanan yakin teh ta ibadah urang ditugasi nepi ka yakin wa'bud rabbaka hatta yatiyakal yakin ari ngaran yakin alimu iyanan ilmu jadi kenyataan begitu nyebutkan Allah tadi nyatakan milu urang kan itu ke ilah kakara ngaranna tahaqquk bi haqiqil iman karena Allah eta salat teh amun sakitu mah karena Allah tah ngaji teh lain urang ngaji teh lain bibir urang kitu nya tapi ruh rohani teh bisa maca Quran ruh eta lamun teh ruh adam mal bisa maca Quran ruh adam teh ruh adam digerakna atuh mun kitu mah Al-Qur'an teh kalamullah kakara ke tepi wa'bud rabbaka hatta yatiyakal yakin urang milu ka Allah taala lisan urang mah hanya sambung leme kungkul jadi sombong keluarna kalamullah kalamulki ti ditu nama kalam Allah nu qadim nu Allah satu malah harfa ti ditu nama sing yakinnya lamun teu yakin teu jadi karena Allah da teu ikhlasnya teu yakin ta mengenai pangeran ilah pangeran di iluan eta namanya bahanna bisa dina Futuhatul Ilahiyah tingali dina Jamal kitab tafsir Jamal atau dina tafsir Ibnu Katsir ge aya nya dina Sawi kan ya Sawi aya keur ngagali bahwa pangeran ilah teh atau pangeran Allah teh pangeran anu di iluan kan asma teh seueurnya Ar-Razzaq, Al-Qadir, Al-Alim, Al-Ahad, Al-Wahid eta sakrada kadang-kadang tinggalin dasar memang hidayah eta mahalnya
Ai Ar-Rahman Rahim anu welas asih urang teh apal, Ar-Razzaq nu ngarikian apal, Al-Alim Allah anu ninga apal, Ar-Rauf Allah anu welas, Al-Wadud terang teh urang, Al-Qadir Al-Murid terang kunaon Allah tara diceritakeun nya. Padahal eta indukna, lamun teu apal eta nu sejenna kumaha sih teu apal indukna? Pan induk asmaul husna teh Allah, teu apal. Teu apal terjemah acan. Nu tadi teh pangeran ilah teh pangeran di iluan. Jadi pangeran Ar-Razzaq dat Allah anu teh di pangeran anu hak di badan anu anjeunna anu ngarikian Ar-Razzaq. Ar-Rahman Rahim pangeran Allah anu teh di pangeran anjing anjeunna teh di pangeran hak di badan anjing anjeunna anu welas asih ari Allah. Pangeran teh pangeran anu dat anjeunna anu di iluan. Eta sok kadang-kadang katinggaleun nya asma Allah teh. Tapi si disebut ngarang atau jijieunnan tinggal itu dasar-dasarnya teh bahan-bahanna dina tafsir-tafsir anu tingkatan gitu nya dina penafsiranna. Jadi orang ibarat kudu yakin di dia dicaruskeun nyaruskeun bab yakin di dia khususnya. Yakin itu tilu rupa. Al-ula bidayah, kahiji yakin permulaan, ai ibtida'u tegasna mimitina yakin. Wasania itu kaduana tawasutun, yakin tawasut, yakin pertengahan, ai wastuhu tegasna tengah-tengahna yakin. Wasali satu sareng ari katiluna nihayatun, yakin nihayah, ai intiahuhu tegasna antekna yakin. Tilu, yakin bidayah, yakin tawasud, yakin nihayah, yakin kahiji, yakin kadua, yakin katilu, yakin cek abidin, yakin cek jahidin, yakin cek arifin. Wahia anu tilu teh alaman wali ilmil yakin nurutkeun kana ngahasilkeun ilmu yakin, ainul yakin, hakul yakin. Ditinjau tina bahwa yakin eta aya ilmu yakin, aya ainul yakin, aya hakul yakin. Ilmu yakin wa ainuhu wa haquhu. Mantak tadi yakin dia bagi tilu, yakin kahiji, yakin kadua, yakin katilu, ditinjau tina pandangan bahwa aya ilmu yakin, aya ainul yakin, aya hakul yakin. Awalu hari kahiji anu tilu awal salah sewa ilmu yakin, yakin cek ilmu. Lamun ka Gusti Allah lamun ka pangeran yakin cek ilmu teh nganunggalkeun ka Gusti Allah ku dalil disebutna yakin idroki ngaranna. Yakin ka Gusti Allah taala make yakin tahap kahiji, yakin cek ilmu disebutkan ilmu yakin. Tadinya nganunggalkeun ka Gusti Allah taala nu disebutkan infirad idroki, nganunggalkeun idroki manggihkeun. Disebut tadi dina pelajaran idrok jazim. Jadi yakin kahiji, yakin ka Gusti Allah taala dina aqaid disebutkan idrok jazim, manggihkeun anu pasti ku ilmu jeung dalil. Tinnya naik tina idrokinya kana dauki, manggihkeun ka Gusti Allah taala ku perasaan. Tuduh katilu yakin wujdani, yakin ka idroki manggihkeun Gusti Allah ku perasaan ladang muka sapah. Katilun yakin wujdani manggihkeun ka Gusti Allah taala bari keur teu katingali makhluk disebutkeun tanguluk. Yakin idroki eta ladang dalil, yakin dauki ladang mukasapah, yakin wujdani ladang musyahadah jeung ayana. Infirad idroki ma atahu dalil, infirad dauki ma atul mukasapah, infirad wujdani ma ataqul musyahadah wal muayyana. Nganunggalkeun ka Allah
kuen muladang dalil ngaranna infirad idroki nganunggakeun ku Allah taala ku perasaan ladang mukasafah disebutna infirad daoki nganunggakeun ka Allah taala ku menemukeun ka Allah taala disebut infirad wujdani ladang musyahadah jeung muayyana. Kahiji ilmu yakin qad la yadumu istiqraruhu, terkadang teu mayang tetepna eta yakin fil qunati liannahu fil jildi, yakin cek ilmu dina kulit hate edoir qalbi di luar hate di baqi rusum karena masih kana yakin ka Allah masih katinggali kana aya bentuk diri anu ngayakinkeun ka Allah isyratul makhluqat masih kana aya bayangan makhluk pinadina pandangan eta zaman boga ilmu yakin. Walahironi dari dua nana inu yakin wakul yakin daimani mayang dua nana sabitan tetap dua nana pil kulbi hati jamanan baridila layagi bu kadang-kadang telingit deui ilmu yakinnya hakul yakin anu yakin hakul yakin mah oleh jalu jeung teu ilang deui walakin al-akhiru ari nu akhir eta hakul yakin ada wa mu leuwih mayang minasani ti manu kadua anu yakin wal yakin wa mahluhu fi dahil qalbi ada tempat yakin di jero hate hakul yakin liannahu hakul yakin musyahadatun tumai tadi infirad wujani ladang musyahadah musyahadatun maka musyahadah epi makom musyahadah bahwa yaksifu siri dibuka sirna aya latifat modat fil qalbi sir teh lalembutan pernah kedina hate karupil badan seperti dina badan wa huwa risir eta mahlu musyahadati tempatna musyahadah alat musyahadah kama anna ruha seperti ruh mahlum mahabbah ruh eta mahabbah kalau taala wal qalbu rihate mahlum marifat alat marifat kalau taala wa wadi disebut kasbu tadi kasbu siri ala marotibal yakin martabat yakin tertinggi asalasin tilu pali jelirika kulantaran kitu kun anta ai ij'al kudu ngajadikeun anjeun yakinaka kana kana anjeun pisri kana sir anjeun malu sarta Gusti Allah taala pakotungkul lama gerhi ulah bari yakin ka Allah katingali salian Allah wa hadal madkur anu teruskeun min kaunil yakini pisri kama malih pakot tina kaayaan yakin anjeun dina sir anjeun sarta Allah mungkul ulah kacampur sejen ta'amal maka pek mikir-mikir anjeun aya tafakar tegas mikir-mikir anjeun bipikrika kana pikiran anjeun jaidan kana mikir beneran di mana anjeun meleng-meleng kana bab yakin engke tadpar insyaallah anjeun ngahasilkeun kana ilmu yakin ainul yakin jeung kana hakul yakin insyaallah taala wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan gitu orangnya sesuai jeung tugas Allah ibadah teh ibadah mahdo ibadah mahdo sing nepi ka yakin lantaran lama ibadah orang teu nepi ka yakin teu ikhlas ngaranna di mana teu ikhlas ya teu dapat ilah ibadah orang teh